ini masih kami mau ngerekomendasikan tikar seblak yang enak, yang prasmanan mulai dari seribuan yang ada di kota Bandung. Ini mah wajib pokoknya buat para pecinta seblak nonton video ini sampai habis, jangan di skip. Yang pertama ada seblak gacor Teh Santi nu aya di Kiara Condong. Pokoknya mah lamun ka dieu bener-bener moal gagal karena naon, di dieu mah bumbuna gratis, tapi tatingali bener-bener saloko eta bumbuna teh. Ini si kami pesen level 5. Wah, tatingali warnanya juga nih sampai ke merah gitu atuh ya. Pas dimakan teh eueuh sia meuni lada kieu, walaupun lada juga tapi nggak pahang si teteh nanti ngabumbuana bener-bener pas pisan, amis, lada, bener-bener gurih, cikurna karasa, pokoknya bener-bener top, mantap, is the best. Si cekernya juga ukurannya gede tapi bener-bener hipu, pokoknya mah ngeunah we lah. Yang kedua, ini letaknya teh ada di pasar Kosambi, pokoknya mana jero pasar aya tukang seblak, ngaranna teh seblak Wa Oyo. Sistemna teh sarua prasmanan, kerupukna ge sapuasna, hargana teh mulai dari 15 ribuan aja, nu 10 ribuan oge aya. Pas dimakan teh wah, si seblak teh bener-bener otentik pisan, rasa cikurna teh bener-bener jadul siga nu direndos gitu si cikurna teh. Namun dideskripsikan mah menurut si kami ya seblak teh mirip seblak Garut gitu, jadi bener-bener jadul pisan tapi toppingnya modern. Kumaha nya ngajelaskeun, nah pokokna mah ngeunah we lah, cekerna juga bener-bener empuk pisan. Yang terakhir ya aya seblak nu paling murah, harga toppingna mulai dari seribuan aja di hareupeun SD, ngaranna teh seblak Mamah Nabil tuh. Tah, bener-bener saking kulekohna tingali bumbunya bener-bener kental pisan. Wah, bener-bener terworth it ieu mah, harga 10 ribu oge. Tah, tingali si kami kuatun kabararahe kitu saking kulobana, terus bener-bener medok si bumbunya teh. Jejer lia singa coba ha. Ieu teh mani ngeunah pisan. Lanjut part 2 atau jajan-jajanan seblak di mana lagi ya?